kuda anak etan. Dino iya dino mastaka nuju perem. Jadi udang sare. Nah terus karena pun kasur urang teh emang udang sare di ruang editing bor. Jadi emang teh di kamar karena emang sok ngedit penting wae gitu. Jadi akhirnya saya di dia di ruang editing. Terus orang ngerek beberes di handapun kasur orang orai. Entahlah ya pertanda naon gitu. Tapi mudah-mudahan pertanda baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang kewak. Siap mantap di serangan. Nah iya bor jadi iya ruang editing orangnya. Dan orangnya di gitu tadi. 3 nama 2 euy. Da emang pas kurang ditinggali emang juga panjang itu juga nama orangnya 2. Tapi orang kudu safety euy kudu ngecana panjang. Si pacok anjing. Urang hejo, urang hejo. Tinggal dia apa dia oh bener Mana? mah itu di payah Hai mana? tadi oh kita kamera ini oi Mana ya deh? Tengah lu kurang koneng. Oh, lu ini sama lu kurang koneng. Apa lu tengok? ada sapi Nyalapu perlu kuat galak. Izin kalau bokin. Mana mulutnya deh? Berat dengan lawi jadi. Mulutnya totok ya. Kalau beli cicinya. Kak. Dia sapu. Lewat orang. Ah, baik. Ya. ada dong ada sapi di jari mana kan? Ayo panggil kan? Besarnya nih sih lah. Ah, 2 kali itu. Oh, udah lama aku selalu bohong. Ini dulu. Izin kalau bokin. Ngeri. Bon. Benang euy. Itu kalau bokin Cili ngeri. terus saya rena kamu mau baju. Tah, bor. Jadi lestarikan deui ka habitatna. Sapi. Dino iya dino mastaka nuju perem. Ada juga ada panangan ya. Dah. Yo, Walujeng. Berapa ya di Bogor. Oh.
terus kabur. Di aya roda ciguling bor, kurang bantuan heula. Jadi cerita udang sare bae tadi picen orai ka walungan memang orai sapi mah emang di got-got terus misalkan di lemari atau di lemari bekas di rumah kosong emang wajar gitu lamun misalkan si orai eta kaima terus kurang di picen oge teu di alam liar tapi masih di sekitaran gorong-gorong da emang habitatnya di kitu gitu orai sapi eta. Lamun di urang mah orai sapi sih di Sunda mah teuing lamun di bahasa Indonesia kan nya orai namanya sapi kan meureunna 2 kali bor kejadian ti lama masuk ka dieu itu jenisnya orai eta keneh di rumah ieu. Kenapa di rumah ieu banyak orai loba orai ka imah ieu karena emang aya komplek anyar gitu anu tadi dinya bala pisan gitu terus hutan lah lamun ieu mah terus atau misalkan pamiceunan gitu lahan teh emang luas anu teh dipake ku masyarakat tah ayeuna dijieun komplek dijieun perumahan jadi akhirnya habitat orai anu di dinya tadina jadi kalabur kalembur kamari oge orai kopi besar atau sekitar 2 meter ka dieu ka imah enggak di belakang rumah di garasi kurang oke ditewak tapi teu karekam tapi mun sama ya di Instagram urang aya orangnya kurang dibentangkeun. Jadi sekali lagi buat teman-teman nih yang nemu ular di rumah di manapun jangan dibunuh tapi kembalikan deh ke habitat nah gitu. Dan emang si orang ini ngabantu ekosistem perkembangan kehidupan. Cuma sebenarnya kabeh sih itu orang yang unggul malahan mah cucu oke bisa aya manfaatnya perjelema gitu ngebantu pisan lah. Namun misalkan di sawah kan orai itu ngadaharan berit sawah terus orai ge di dahar deui ku burung hantu atau bulk awak Korea jadi terus muter gitu. Ayo langsung ke konten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun rahayu balik deui nya geus liha urang teu upload euy. Ayeuna upload dengan konten kamari di Instagram urang nyeun Q&A tanyakeun bahasa Sunda anu acan di pikaharti. Oke, perlu kalian ketahui, kita campur aja ya. Perlu kalian ketahui bahwa urang nyeun konten kieu bukan berarti orang ahli bahasa atau misalkan orang lulusan bahasa, orang sastrawan, orang budayawan. Tapi orang nyeun konten kieu orang hayang diajar oge gitu sama-sama. Jadi kayak orang muka forum diskusi dina komenan bisi orang aya salah atau napi kumaha. Perlu diingatkan bukan berarti orang jago bahasa Sunda, tapi orang hayang diajar bahasa Sunda justru. Jadi ketika kalian bertanya, orang searching gitu. Namun misalkan orang tak apal, tapi misalkan apalnya sama-sama diskusi lah, sama-sama dijawab gitu. Oke, kenapa memilih bahasa Sunda? Karena sebenarnya mah lain bahasa Sunda unggul, tapi bahasa lokal oge emang luas jembar gitu hartina teh emang luas oge. Model di Jawa oge sarua ya kasaluhureun kasahandapeun. Habut memilih bahasa Sunda karena emang bahasa Sunda nuku urang ditanggepi. Terus lamun misalkan perlu diketahui lamun batur diajar bahasa Sunda ka urang itu bakal hese karena bahasa Sunda satu kata banyak arti. Tah, resep oge gitu. Sarua jeung urang misalkan diajar bahasa Rusia, diajar bahasa Arab, itu sarua oge gitu kos bahasa Sunda. Nah, kenapa kita sebagai orang Sundanya tidak di-up gitu. Maksudnya orang lain berarti orang hayang ngamumule atau melestarikan gitu, tanggung jawabnya gedenya eta mah. Yang orang minimal tidak melupakan atau misalkan minimal inget lah gitu kanu bahasa Sundana sendiri sebagai orang Sunda. Tah, tinu bahasa Sunda teh anu resep pisan gitu, nu anehna gitu. Tina hitungan oge misalkan tinu salosinnya 12, 24,
nyata sakodi. Terus saraju 40 biasanya itu dipakai hitungan anak lauk atau tapi lauk nu loba. Lamun misalkan anak lauk nu leutik pisan berenyak salah mah. Tapi itu laukna nu geus rada gede terus biasanya dipakai. Nah, si laukna teh diasupkeun ka anak koja misalkan. Terus eta misalkan aya sabaraha anak lauk teh? Aya meureun saraju mah sawidak 60 sawidak teh. Sageros 144. Salaksa nyata artinya 10.000. Saketi 100.000. Jadi biasanya di nuwayang dipakena teh. Sok aya babasaan laksa keti kabingahan berarti rasa bunga anu teu kaitung gitu puloba-lobana. Kita biasana di nuwayang sok aya. Dina hitungan lain-lain oge aya misalkan tinu pare atau nepi tinu naon gitu sageros sagegeus. Cuman orang can nepi kadinya gitu. Kala searching. Nah, terus kenapa orang memilih bahasa Sunda oge? Karena tinu bahasa Sunda teuing kumaha eta kolot urang baheula tepikeun ka nepi kadinya gitu. Samodel ayeuna aya nu ngawuluku. Naon ngawuluku bahasa Indonesiana membajak sawah pakai kerbau gitu. Pakai mundingnya. Terus si lamun misalkan hayang mengkol ka kiri gitu ka katuhu si mundingna kia. Nah, si nuboga mundingna teh bari ngawuluku bari ngabajak kia tah belok ka kiri gitu. Terus lamun misalkan ke kanan mider jalu biasanya kos gitu. Berarti belok ke kanan gitu. Lamun misalkan mundingna hayang depa naon deui bahasa Indonesiana? Hese euy. Kurpa gitu. Tah, mundingna teh depa we gitu. Itu kurpa teh keur ngadepakeun munding. Tah eta kan berarti lamun di teleukeuma berarti lamun ditapakuri di mana gitu bahasa eta. Kenapa orang ngasih bahasa Sunda berarti emang jembar jeung luas pisan gitu. Apakah kolot urang baheula aya komunikasi dengan binatang atau misalkan kumaha gitu. Entahlah gitu tepikeun ka bisa bahasa sato gitu. Ngartikeun sato ku bahasa kitu gitu. Bahasa Inggris oke bisa sebenarnya mah sit down misalkan ke anjing, ke hewan peliharaan, tapi ieu mah dengan kata anu berbeda gitu, anu jelema can pernah make gitu, model mider, kia, ke kuda meureun has gitu. Mun eureun hiu, nah mundingnya sarua hiu. Terus ka hayam oge kur. Nempi kadinya gitu. Padahal kan suara hayam lain kur. Ka ucing meng lain meong gitu. Tah, tepikeun kadinya gitu bahasa Sunda. Tinu babasaan gitu. Kade yeuh, misalkan bacot. Tah. Bacot eta dicokotna tinu bahasa Sunda, tinu babasaan, tapi peribahasa hamur congcot murah bacot. Nah, artinya eta teh loba ngomong tapi berehan, banyak bicara tapi enggak pelit dalam rezeki. Itu bahasa Sunda bacot. Sato oge teu sarua gitu. Tah kandang munding kandang sapi karapyak. Mun kandang hayam paranje biasa nama. Loba-loba gitu kandang kuda gedogan, istal. Ari gedogan mah biasanya keur kuda-kuda ketingan atau napi kuda pilihan. Mun istalnya kuda-kuda biasa gitu. Tah malahan namun misalkan kuda anu loba mah kudana loba ya. Kandangna loba disebutna banceuy. Di dieu aya penjara ngaranna banceuy. Meureun eta kandang kuda artina. Langsung we ka anu kamari. Jadi ngajelaskeun saeutik-saeutik sugan atuh misalkan barudak ayeuna teu apal bahasa kitu nya teu naon karena lain zamanna. Nya sugan we saeutik-saeutik kurang ngingetan gitu. Oke, cek mantap. Pertanyaan yang pertama datang dari Ayu Winangun. Anjing, naon Kang? Kalimat anjing. Kata anjing. Sebenarnya anjing mah tinu anjing. Cuman karena ada pengsepakat naon sih? Anjing tuh kan keluar. Cuman karena disepakati oleh konvensional, oleh orang banyak, jadi tinu kalimat anjing teh jadi anjing gitu. Biasanya eta di daerah Kabumi lah gitu. Kalau misalkan saya main ke sana kebanyakan itu kebanyakan sih, cuman ada beberapa di tongkrongan orang gitu. Binatang sebenarnya mah tinu anjing, ari anjing mah.
Terus ini ada pertanyaan dari MC Hageni underscore. Kang, ari ewe bener tuh artinya awewe. Nah, perlu kita bahas juga ya. Sebenarnya bukan sebenarnya tapi hasil penelitian dan banyak juga sastrawan dan budayawan yang mengsepakati bahwa bahasa Sunda yang kita pakai sekarang itu adalah campuran bahasa atau misalkan dari budaya Mataram. Jadi bahasa Sunda yang sebenarnya mah tidak ada undak-unduk bahasa atau misalkan kasaluhureun, kasahandapeun, bahasa Loma, kata sama tapi bahasa Sunda yang sebenarnya mah ada di daerah Banten itu yang masih utuh di Baduy. Nah, kalau misalkan yang kita pakai sekarang mah pertama sentuhan dari budaya Mataram. Nah, kalau di daerah Baduy, tapi nggak semua juga ya Banten, ada yang menyebutkan bahwa awewe itu adalah ewe. Cuman di urang mahnya itu jadi kasar gitu. Karena tadi ada sentuhan Mataram tea. Awewe bener oge, misalkan Kang bener tuh, bener tapi di beberapa daerah di Banten. Nah, terus pertanyaan dari Cep_imong98, Kang, kecap teh naon artina? Ieu teh teuing kecap, teuing kecap, tapi pasti kecapnya. Kecap mah ucapan. Jadi naon nu urang diucapkeun cing kecapna kumaha? Itu ucapan artina mah. Nu terlontar lah eta kecap. Terus next ada pertanyaan dari SSADH. Anjir ngaranna hese _308. Aweuh artinya naon? Aweuh tuh tidak ada. Ini simple gitu. Kieu nanya teh nu babari we. Oke, anu nanya geje kurang mau dibacakeun nya. Suci Manah 28. Ari bahasa Indonesiana kuliat naon lain kuliat ngerenya nguliat. Naon bahasa Indonesiana euy? Teuing kameramen teh ngapaleun teuing. Jadi lamun di model siduru nyamangnya. Siduru kan menghangatkan badan di depan api unggun tah. Nguliat oge gitu, jadi bangun tidur tidak terasa ada aura yang ingin naon sih anjing hese. Baiklah nu apal komen we di handapnya naon artina nguliat. Ai urang mah meregangkan otot-otot pada saat bangun tidur eta oge lain sih sebenarnya mah. Nah, bebas lah. Aya dari Aroyali, pasila basa. Pasila jadi arti pasila tuh juga nama tatanan. Muncul kurang sih, tapi komen di bawah siapa tuh ada yang lebih paham gitu. Karena kan bahasa Sundanya sendiri itu sangat luas karena banyak sentuhan. Dan banyak juga pengadopsian dari bahasa Belanda juga. Karek apal derenten itu adalah kebun binatang. Jadi di bahasa Belanda nyata derentuin. Orang diadopsi jadi derenten. Teka mana ieu ka derenten? Nah, kebun binatang. Oke, pertanyaan yang selanjutnya Hartono Rudi 702. Batrawali naon Kang? Batrawali mah buah anu pahit. Sebenarnya aya oge pengadopsian oge sih batrawali teh buatin naon gitu, cuman orang can nepi ka dina anu apa komen. Cuman urang apa batrawali mah buah. Lain buah naon emang bijinya akar. Tunas anu pahitnya kacida lebih pahit di hirup. Nah, ya Angga underscore bidue kali kiben bahasa Indonesia naon semang nanya Indonesia simple sakit perut bener tuh kan posisinya di dia nya sakit perut sebelah kiri. Kali kiben sebenarnya istimewa bahasa Sunda itu Indonesia. Jadi naon banyak arti tapi dalam satu kata atau satu kalimat gitu. Kali kiben nyamun misalkan dipakai di Indonesia pasti sakit perut. Sakit perut gara-gara udah makan saya loncat-loncat merenya
Gitu. Saya sih lamun diterangkan ngabeber mah, saya sakit perut sebelah kiri, di sebelahnya lambung kan. Melewati usus. Nya anu apal komen malah. Cep Wahyu Sastra Ginanjar, iya orang teu yakin ngaran asli euy. Mimitina Cep geus Sunda pisannya. Tapi Sunda katang kabeh alus ningrat ya. Loba kabutuh bahasa Indonesia na naon anjing. Ada curhat koplok. Tah eta gadekeun surat tanah palingan loba kabutuh. Namun artina ti urang mah sarua. Ya, terus pertanyaan ti M Geraldi 190 di Kosewan tergelincir. Geus gitu. Tapi di Kosewan teh aya di Sunda mah tergelincir di yang becek itu ti Sireuleu. Namun tergelincir di tempat yang tidak ada airnya eueuh Cilencang bisa ti Kosewan. Gitu. Ti Soledad di nu tembok mah. Di nu aspal ti Kosewan. Anjir, kaki kayana bahasa Sunda teh euy. Next underscore Siti Rizka bahasa Sunda tindihan lemesna naon kurang. Bade tindihan lemesna naon sebenarnya mah tindihan mah lemes eta teh geus lemes atawa tumpakan. Jadi sebenarnya teh aya bahasa Sunda anu maksakeun gitu dan konvensional disahkan seperti payung jadi pajeng. Sebenarnya mah lain, pajeng mah payu gitu. Ai payung mah eueuh lemesna. Ya payung gitu. Nah, karena maksakeun teh hayang disebut lemes, payung jadi pajeng. Padahal pajeng mah payu, lemesna payu gitu. Tindihan ge geus lemes eta neng Siti Rizka. Oke, pertanyaan selanjutnya dari H.Hafiz Fa 10 underscore ana rese nya di Instagram teh lah. Kicik non mang anak anjing kicik. Gimana betul? Kicik mah anak anjingnya. Tah anak-anak nu lain ge loba sebenarnya mah. Anak kuda, anak setan. anak munding, eneng, anak kuda belo, anak anjing kicik, anak kucing belatung, anak hayam ciaknya. Anak di luar nikah jadah. TKB bakal ceplosan utamanya ampuranya. Aduh punten da sami-sami sih ya ge boga duit. Acan legend ieu YouTube urang bejaan babaturan cenah di komen, like and subscribe. Leker. Oke, pertanyaan dari Dzunabin.10. Bahasa lemesna sangu naon mang? Naon sangunya nasi. Sangu we. Jadi lamun kebanyakan sih antara benda makanan itu mah nyalobana gitu lemesna dipaksakeun teh jiga payung jadi pajang pada lain. Sangu mah nya sangu we. Mun misalkan geus di sentuhan jadi raginang, jadi uras, jadi lagenar, jadi bubur, lepet tuh kan loba ai di Inggris mah geus rice terus. Oke, pertanyaan dari Iyoi Boy underscore balilahan teh naon mang? Sebenarnya balilihan meureun balilihan. Balilihan teh terseduh-seduh. Biasanya tadi dipakai tinu cerik-cerik balilihan. Nya, bener. Terseduh-seduh. Biasanya eta tersakiti anu nyeri hati pisan. Bener. Apa kan? Insto. Merada. Anu eta ABC-na bae ya. Meh aing di endorse. Oke. Next.
Wildan Maulana 010. Eta gening mang anu pas Ahmad tinu panggung teh. Nah eta mah peribahasa tanapi naonnya babasaan di Ahmad dina panggung mah langit asa melengkung mega mayang katon kasuhun kalinggamurda. Eta biasanya dipakai di nu wayang. Eta teh naskah wayang. Jadi mengartikan bahwa itu geus amek pisan eta teh. Biasanya di nu wayang eta dipakena. Almarhum Asep Sunandar anu sok pake eta. Tapi sampai sekarang juga dipakai sama dalang-dalang. Oke, next Sang underscore Pendoza. Anjir, ngaranna Sang Pendoza. Sampai sekarang saya gak tahu artinya naon itu apa. Dosa bener mana anjir. Oke, next. Kalau mana itu? Duh. Scroll. Saya orang tak apal Hakilal Gifari aya bengos, bangos, bangus. Tak orang sebenarnya ieu tak apal artina bengos naon. Tapi nu kurang apa mah bangus mah keur ka anjing artina irung. Tapi dipakai ku badak ayeuna sia tong loba ngabangus. Jadi sia tong loba ngomong. Nah ieu nu bahaya mah. Bukan berarti urang ngaulahkeun cuman bahaya jadi salah arti kana teh. Tapi bengos ada artina jeung teu salah ya mah sebenarnya mah. Cuman urang poho komen we di handap. Hampura nya ieu teu kajawab Haikal Gifari. Oke, next ada Algifari underscore Sataone. Oh, Satiawan merenya. Sataone. Oke. Naon hartosna hirup nuhurip dan kehirupan. Jadi artinya hidup yang hidup untuk kehidupan artinya mah. Cuman ini mah balik deui ini mah kanu babasaan artinya teh urang hirup kudu hirup. Jadi urang lamun hirup teh ngan saukur aya status hirup hukul tapi kudu bergerak keur meningkatkan kehidupan. Jadi lamun hirup mah tong saukur hirup hukul kudu daek leuwih hirup keur kahirupan. Intina mah kudu loba manfaat keur batur. Etik da artinya mah. Kajawabnya Fazran underscore mutaqin 2 hiji artinya momok naon. Goblok. Momok majurik bahasa Indonesia nama gue segitu. Zazat 1001 anjir. Mang jajat orang hafal ieu mah ieu. Harti lambut naon mang? Lambut teh beuteung. Biasanya eta dipake ka bebenyit atau misalkan ka barudak. Lamun misalkan gering panas tiris biasanya indungna sok ngarendos bawang berem terus eta tuh usapkeun kanu lambutna beuteung artinya. Oke, next tongok underscore RDLMXWA underscore mangari ontohod naon. Biasana ontohod mah dipake ka bodak leutik oge. Jail, laweun. Sebenarnya mun diartikeun saya sih sebenarnya ontohod cuman ontohod teh naon sih mah? Ontohod teh jadi istilah kalian jail anu teu beunang diatur tapi bisa oge diartikeun jigah keheadnya. Kehead sia tah kehead teh sabenerna mah tapi kanyut bor. Jadi kanyut budak kehead teh. Cuman karena emang jigah ka awewe caitil itu geus biasa di lemur mah gitu karena untuk membiasakan bahwa bahasa-bahasa eta teh julukan keur budak dengan jenis kelaminna. Kehead teh sebenarnya kanyut. Ontohod oge mungkin bisa ke sana gitu. Oke, Den underscore Arifin bahasa Sunda kasar naon mang? Sundana kasar. Bahasa Sundana kasar naon? Empelas we. Ini ada pertanyaan dari kurang disembunyikannya nunanyana karena ieu mah ibu negara euy. Iyana tong dicantumkeun jembar. Jadi dia nanya jembar teh sabar. Jadi jika anu babasaan mah jembar hate lautan hampura eta jelema pang sabar-sabarna di tincak hulu oge cenah naon. Terus ada dari Bro Hendrik teu sabomrong naon artinya Kang? Tidak selingkungan. Teu sabomrong teh. Jeung aya oge anu menyebutkan bahwa teu sabomrong teh beda hasta.
eta mah ada jelemana teu sabombrong jeung urang, tapi kebanyakan dipakai mah teu sabombrong mah teu sariungan gitu. Bro Hendrik gitunya asa geus teu sabombrong atau acan. Nah, Abdaloh 02 lalangked naon mang? Lalangked teh naon sih? Apal teh? Lalangked urang teu apanya. Hampura Abdaloh _02 angke part 2 ku urang dijawab. Tapi aya nu menyebutkan bahwa lalangked teh lain menyebutkan orang ngadenge teh lalangked mah nama daerah bor. Di mana nih daerah lalangked? Bedituan Maroko meureun. Ari palih naon mang? Palih tuh sebelah atau wilahan belah mana gitu. Sebelah mana? Biasanya palih mana gitu. Geus berarti ngan sakitunya kajawab tah kabeh kurang. Oke, anu teu kajawab jeung anu apal artina komen di bawah ya buat teman-teman yang komen. Buat teman-teman yang nonton komen di bawah. Jeung urang ieu aya kenapa urang hayang bikin konten tanya bahasa Sunda kieu? Karena ninggali kamus bahasa Sunda itu miris bor. Jadi kebanyakan si kamus oge nanyakeun deui jigana ka saha. Google ditanya ke urang ado nanya deui gitu. Tah, ieu di kamus teh tingali faktana gitu. Miriskan gitu. Jelas mah. Piraku koplok jujur anjing. Sunda Indonesia ya. Bukan berarti orang menyalahkan ya, cuman kurang tepat aja gitu. Sebenarnya koplok tuh dinu goblok goblok kan artinya logor. Jadi si senjang teh meni goblok deui logor gitu artinya mah. Lain arti kasar sebenarnya mah. Nah, terus aing oge itu sebenarnya kosakata bahasa Sunda nupang lemes-lemesna pada zamannya gitu, pada zaman kerajaan atau misalkan pada zaman wiwitan. Naon zaman wiwitan. Jadi ai itu pengadopsian dari kata ai. Banyak juga dari beberapa negara ada ailo, ai. Sunda tuh ai, ang. Kenapa harus ada ang? Karena Sunda memakai ruh. Jadi di Sunda mah kabeh oge aya ruhan gitu. Ang teh tinu hiang. Nah, samodel alat musik kabeh kebanyakan daerah Sunda itu pakai ruh karena ada yang menghidupkan dari ruh insan gitu. Ai sendiri artinya insan dan ang adalah ruh. Jadi insan yang memiliki ruh. Kayak misalkan suli pakai ruh, pakai insan. Jeung roh jelema jadi suling, kendang, calung, degung, jentreng, demung, bonang, karinding, tarawang, sa gitu. Kebanyakan ada ruh. Jadi orang Sunda itu tidak lepas dengan filosofi yang kuat antara membuat alat musik gitu. Sampai namanya juga kayak suling misalkan. Dia melambangkan iket barang mangsemplak gitu. Sunda mah kan barang mangsemplak. Terus nangtung lubangna aya salapan. Sarua jeung liang jelema oge kabeh. Jadi melambangkan jelema, tapi ieu disimbolkan sebagai insan. Acan aya ruhan, can aya ang. Oke, ini ada pertanyaan anu kalewat hampura hiji. Pertanyaan tinu Rindah Padilah Manawi Numawi Sumawona. Manawi mah eta artina barangkali mun Indonesia nama, tapi eta ditujukeun ke orang lain atau orang yang kita tanya. Tapi kalau misalkan Numawi itu untuk diri sendiri. Nah, Numawi mah artinya bisa oge mungkin saya atau misalkan saya juga. Nah, saya juga punya itu Manawi abi oge gaduh Kang. Numawi abi ge gaduh, tapi mun Manawi barangkali Akang punya. Nah, itu Manawi Akang gaduh. Jadi Numawi jeung Manawi eta beda antara
ka urang jeung ka batur gitu. Lamun sumawona sama dengan, tapi sama dengannya bukan dari konteks bilangan, sama dengan dalam momen misalkan. Nah, saya juga Kang seperti itu. Nah, sumawona abi oge kos kitu eta. Oke, nuhun hiburan lah.